Orang dilajengkeun deui kana ngalungguh mangga tiasa dilungguh deui kitabna. Wa amma ikhtiyarus syariki jeung ari milih-milih babaturan eta fayan bagi mangka perlu atau maka penting naon ayah taro kudu milih-milih ieu si talib al-mujida kajalma anu tekun wal wara'a jeung kajalma anu apik wa sahibat tabail mustaqimi jeung anu ngagaduhan watak anu jejeg wal mutafahimi jeung anu ngagaduhan faham wa yafariha jeung kudu ngajauhan minal kaslani ti jalma anu kedul wal mu'attala jeung jalma anu nganggur wal miksaro jeung jalma anu ngalobakeun omongan wal mufsida jeung jalma anu ngaruksak wal fatana jeung jalma anu tukang fitnah. Qila dicarioskeun anil mar'i tingkahna hiji jalma latas ala ulah nibakeun wa absir jeung talingakeun ku anjeun qarinahu ka batur atau ka babaturan. Fa innal qarina maka saestuna anu ngabaturan bil muqarina yaqtadi kalawan turut kanu ngabaturanana. Idza kana di mana-mana bukti dza syarrin kagorengan fajanabuhu mangka kudu ngajauhan anjeun suratan bari gancang. Wa inna kana da khairi jeung lamun boga pagawean anu alus faqarinuhu mangka kudu ngabarengan tahtadi menang pituduh anjeun. Wa ansyadtu jeung macakeun syairan kaula la tashabi ulah ngabarengan anjeun al-kaslani kajalma anu kedul fi halatihi dina tingkahna anu kedul kam solihin loba jalma anu solih bifasadin akhirin kalawan sabab ruksak anu sejen adawal balidi ari nularna jalma anu bodoh tur kumprung ilal lejalidi kanu cerdas sari'atun eta gancang kal himri seperti arang anu hurung yudi'u anu disimpan firrimadi dina lebu fayah madu mangka parem kitu cenah. Orang diterangkan dari sekedik janten tah nabe atau serengsek dina syaratna nyiar ilmu ayeuna kumaha carana urang milari babaturan bade babaturan di pondok bade babaturan di lembur di mana weh tempat urang calik maka urang kudu milih-milih babaturan atanapi sosobatan. Lain artina urang ulah wawuh kasaha wae, mangga ari wawuh mah kasaha wae, tetapi henteu sakabeh jalma eta tiasa di baturan ku urang. Ari hanya sebatas apal mah teu naon-naon, hanya sebatas kenal gitu. Tetapi ulah nepikeun kacaket gitu. Nah kudu kumaha urang dina tingkah milari babaturan ayah taro. Kudu dipilih neang babaturan teh kriteria nu sae babaturan nu kumaha nyaeta anu tekun anu tekun anu tekun kanu naon nya anu tekun kana kasaean kanu tekun ngapalkeun kanu tekun kanu getol barang damel kan ke janten nambah pangabisa ka diri urang kitu. Lamun urang babaturan jeung jalma anu tekun mah aya anu tekun kaleresan ajanganna teh gaduh kebon
Aya babaturan urang teh anu tekun ngurus kebon, melak bawang daun, bawang beureum, tah caketan ku urang. Jadi urang engke bakal manggih tina elmuna. Oh kieu carana melak bawang daun, bawang beureum. Pan aya kamangfaatanana. Ajenganana misalkeunana gaduh balong, aya santri anu tekun, anu osok ngurus balong, caketan ku urang. Eta si santri nu tekun ngurus balong, urang babarengan, ancrub ngurus eta balong babarengan, kalayan tekun insya Allah bakal kenging kamanfaatanana didinya. Aya babaturan anu tekun ngapalkeun deukeutan ku urang, caketan ku urang, ngameh urang kacacandak getol tekun ngapalkeun. Intina ari tekun dina sagala bidang anu aya dina kamanfaatan, caketan ku urang, ngameh urang kacandak tekun, ku urang dipaok naona elmu elmuna gitu. Tapi coba lamun urang jeung jalma anu kedul, si santri teh ditingali teh ngan peureum we jeung peureum. Rek naon anu bisa diala ku urang ti eta santri anu peureum? Wae, paling ge elmu naonna? Nya elmu peureumna sareunan kitu. Oge kedah milari babaturan ka jalmi anu waro, ka jalmi anu apik. Jadi ari hartosna jalmi nu apik mah anu atos ngaraksa tina pirang-pirang perkara anu diharamkeun ku Allah. Taeta disebatna jalmi anu apik, anu waro. Kedah dicaketan, sangat kedah dicaketan. Teges nama anu ngagaduhan watek anu jejeg, anu ngagaduhan pirang-pirang paham anu bijaksana. Jadi sok rajin aya watekna hiji jalma teh anu jejeg dina pangemutna, anu bijaksana dina tiap-tiap tingkahna. Taeta anu kedah di caketan ku urang. Kan sok rajin aya hiji jalmi teh mampu dina pakayana, anu cerdas otakna. Tetapi kakiranganana naon misalkeunana kirang bijak sana gitu. Eta kedah diajar strategi pikeun ka pikeun urang kahirupan. Sangkan engke urang mulih di kobong teh, urang tiasa bersosialisasi jeung pirang-pirang manusia. Karena santri mah di sanghareupanana tatkala uwih di pasantrena kedah tiasa berdampingan jeung masyarakat dina nyebarkeun agamana. Pan engke teh tatkala urang uwih ka masyarakat teh henteu sakabehna masyarakat teh resep ka urang. Teu sakedik bakal aya anu hare-hare wae aya, bahkan nu teu pati resep wae aya, nu resep wae aya. Tah kumaha carana urang nigelan ka eta pirang-pirang jalmi anu benten-benten kriteriana dina urang bade nanjirkeun agama urang. Itu kumaha carana mayunan jeung anu beunghar, kumaha carana urang mikawelas asih ka jalma anu saharandapeun, anu falakir tinimang urang. Tah eta memang anu leuwih hese dina sabadana elmu teh. Nya eta naon? Ayana sifat kabijaksanaan anu jejeg dina watek hiji jalmi. Tah eta dina proses anu memang perlu dikaji gitu urang. Oge minal kaslani ulah dibaturan lamun babaturan urang anu kedul. Oge anu watekna hayangna teh nganggur. Serba haroream. Rek ngapalkeun hoream. Ceuk paribasana patuangan lapar, rek masak oge hoream. Sok aya eta teh watekna hiji jalma anu kitu. Keun bae we kajeun keneh lapar bakatingku hoream. Nepikeun ka baju salin geus seep numpuk seseuheun da bakatingku hoream nyeuseuh antepkeun we sina numpuk ceuk paribasana. Panah eta teh watek-watek hiji jalmi anu saperti kitu. Tah eta anu sangat
banget kudu dijauhan ku urang, naon sababna lamun gaduh babaturan seperti gitu urang bisi katepaan kedulna. Itu jadi kedah gaduh babaturan teh anu giat. Oge ulah gaduh babaturan tegasna ulah dicaketan babaturan anu nyeurkeun cariyosan, anu seueur ngobrol. Ari seueur ngobrol kaluarna pirang-pirang pituduh sareng pirang-pirang pimanfaatkeun mah teu jadi masalah. Itu kan sok aya hiji jalmi teh nu resep ngobrol, tetapi dina obrolanana teh kaluar pirang-pirang hikmahnya teh jadi masalah gitu mah. Maksudna ieu mah jalmi anu seueur ngobrol teh ngobrol anu teu aya faedah, anu teu aya manfaat, sehingga ngobrolna teh sagala we diobrolkeun ka mana meni bari teu ngahasilkeun natijah tina kamanfaatanana. Tah hal anu saperti kitu ulah dicaketan. Naon sababna? Hamur. Hamur naon? Hamur obrol, hamur waktu anu henteu pararuguh. Oge ulah gaduh rerencangan jalma anu tukang fitnah. Oh, ieu mah sangat berbahayanya. Urang lamun gaduh sosobatan atanapi rerencangan caket anu tukang fitnah. Pan aya paribasa geuningnya, fitnah mah leuwih kejam daripada naon? Tak itu anu fitnah. Sabab fitnah tiasa nganibakeun kana perkara anu leuwih-leuwih jeung leuwih tina kamadorotanana. Jalma nu tukang fitnah. Tah, kitu panginten. Dina sapalihna pirang-pirang kriteria babaturan anu ku urang kedah dijauhi. Jadi lamun aya rerencangan anu kriteriana sapertosna bae ku simkuring anu dicarioskeun, saur keterangan ulama anu aya dina ieu kitab, mangka fajanabuhu suratan, kudu ngajauhan bari gancang-gancang. Sanes hartosna ulah kenal, tetapi ulah caketeuing, sabab bisi tiba kamadorotanana ka diri urang. Oge didi dicarioskeun wa ansyadtu sareng maca syairan kaula, ulah ngabarengan ka jalma anu kedul. Oh iya mah jantan aya dina syairan, sananya syairanana teh kieu. Ada wal balidi ilal jalidi sari'atun, kal jimri yudau fir rimadi fayah madu. Mangka ari menularna jalma anu bodo tur kumprung ka jalmi anu cerdas, eta nularna gancang pisan. Mun diibaratkeun mah saperti areng cenah anu hurung anu disimpen dina luhureun lebu, mangka eta areng ngajadikeun pareum lamun dina ibarat mah. Jadi urang teh ku Allah tos diparinan kacerdasan. Tatkala urang babarengan jeung jalma kriteria anu bieu, mangka leungit kacerdasan nu aya di diri urang, bahkan gancang leungitna kusabab tingkah goreng nu janten babaturanana. Terus lamun misalkeunana urang hoyong ningal ka hiji jalmi, meunteun ka hiji jalmi, naha eta si jalmi teh sae atanapi henteu, mangka ku urang tiasa ditingali babaturanana. Misalkeun urang teh hoyong apal ye karakterna si A. Karakterna si A teh sae atanapi awon. Eta si A gaduh babaturan teu oh gaduh babaturanna teh saha si B. Mangka urang tiasa naluntik karakterna si A melewati si B. Sabab saha si B teh babaturanana si A. Oh ternyata si B teh kieu karakterna teh kieu tah karakterna si B moal pati jauh jeung karakterna si A. Naon sababna? Da osok babarengan.